Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dauhan nu maha suci ngalangkungan hadis qudusina nu didugikeun ka Kangjeng Nabi, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Muntar jamah bebas nama prak geura jembarkeun hirupkeun silaturahmi di bumi anu kami dauhan Allah. Yarhamukum man fis sama, ulah leutik hate mun seug silaturahmi hirup di alam dunya aranjeun kabeh baris dipikadeudeuh dipikanyaah ku Allah katut makhluk-makhluk Allah anu aya di langit tangtuna ge para malaikat. Kaum muslimin anu mulia dumasar kana katerangan nu bieu ebreh pisan kanggo urang sadaya si horeng silaturahmi teh ngajamin kana kasugemaan hirup manusia di dunya jeung di akhirat. Umargi sakitu malih patali sareng satu acana murang kalih ti dieu nelepon ka sim kuring judulna bade naon dina pangaosan ayeuna. Sanggem sim kuring entong paos-paos urang nyoba-nyoba ngabahas silaturahmi. Ari kana kecapna mah kana silaturahmi teh parantos pada uninga. Malah teu saeutik jelema nu soson-soson ngalaksanakeun silaturahmi. Tapi ageng alitna masih kene peryogi di dangdosan. Sabab teu acan dugi kana sasaran. Margi upami silaturahmi di alam dunya hirup saleresna kinten-kinten perang gede di alam dunya moal pati sering teuing. Ari perang mah pasti aya bae ngan moal mineng teuing. Mun seug silaturahmi hirup di alam dunya kira-kira naon nu disebat fakir jeung miskin teh moal pati pabalatak teuing. Ari fakir mah jeung miskin tetep we aya sapanjang ieu jagat disebut keneh dunya ngaranna. Kajaba lamun pak geus diganti ieu jagat teh ngaranna surga. Di dinya mah rata. Ari ngaranna alam dunya keneh mah moal rata tetep we beunghar sawareh, miskin fakir sawareh, pinter sawareh, bodoh sawareh, hideng sawareh, atuh teu hideng sawareh, bager sawareh, jahat sawareh. Lamun ieu jagat masih kene dibere ngaran dunya. Ngan kafakiran, kamiskinan, kajahatan sareng katelengesan teh moal pati loba teuing lamun silaturahmi hirup. Kapan ayeuna ge Pak Ghazali sering silaturahmi tapi malah kakejeman, kajahatan, karuksakan makin meningkat. Sering jalmi naroskeun kitu. Kusim kuring diwaler. Dugi ka ieu waktos mah di antara kaum muslimin khususna kana silaturahmi teh ampir rata-rata nyaho ngaran teu nyaho rupa. Meh rata-rata eta teh urang kota sareng urang desa nyangka yen silaturahmi teh sasalaman. Ari marema nasa salaman dina poe lebaran. Anu mawi di Bandung mah dina poe lebaran teh loba kaum ibu nu leungeunna ngadadak sasangaleun. Da mineng teuing diadu-adu jeung baturna. Malah aya mahasiswa pribados di Jawa Timur kamari ieu 2 poe di jalanna ge nganjang karorompok ngan saelol we. Tol we ngantelkeun leungeun ceuk sim kuring aya naon perluna
pondok ngajawabna ngahaja silaturahmi. Ari geus kitu rek kumaha? Rek wangsul deui we. Geus we semet ngantelkeun leungeun. Eta teh tinu awam tepi kana satengah ngarti mah nyangka yen silaturahmi teh sasalaman. Nah ari sasalaman lain silaturahmi urang waler kusim kuring nu pondok samentawis mah sanes. Cara pertanyaan, nah ari suku lain awak, lain badan sanes ngan suku bagian tina badan. Sasalaman teh lain silaturahmi ngan sasalaman ngarupikeun bagian integral tina silaturahmi. Ari sasalaman lain silaturahmi sanes ngan sasalaman bagian tina silaturahmi. Atuh lamun sasalaman bagian tina silaturahmi mah meureun sasalaman ge kaasup ibadah, pan silaturahmi ge ibadah. Kantenan we dina Islam mah sasalaman teh sanes manifestasi konteks sosial, tapi sasalaman ge ibadah keneh. Cacak silaturahmi mun di lembur mah pantodorakna buruanana, mun di bumi mah da tengah imahna mah lain sasalaman. Sanajan kitu sasalaman ge dina Islam mah kaasup ibadah. Da sasalaman ngarupikeun bagian tina silaturahmi. Kulantaran ibadah sasalaman atuh Nabi tampil ke muka maparin bentuk jeung sifat. Tapi kadi contohan ku Nabi sasalaman ge da ibadah. Nah kumaha Pak Ghazali ari sasalaman Kangjeng Nabi? Wartosna nyata da pribados can ngajaran pendak jeung Nabi teh. Ngan bejana we, tapi beja tinu wajib dipercaya da hadis. Sakitu didatangan ka Madinah teu nemongan teu kungsi ngimpi-ngimpi acan. Hayangna mah ka bina-bina. Pupuriheun ningali raraina teu kungsi atuh ngimpi-ngimpi Gusti. Pendak jeung Nabi. Cenah moal ahkeun bae di dunya mangkewe, di akhirat hayang amprok bari di aku jadi umatna. Sumun kumari Kangjeng Nabi sasalamanana, Nabi mah bejana sasalamanana teh solongkrong leungeun katuhu nyekel leungeun katuhu batur, leungeun kencana ngarangkul kana punuk batur. Bari ditempo beungeut nu diajak sasalaman. Dirangkul punukna teh. Tapi lalaki lain awewe. Ditingali raraina teh diteuteuk. Hangat sasalaman teh banting kanan banting kiri. Hot cek budak ayeuna mah. Kawasna kira-kira cara sasalaman budak ngora jeung babaturanana awewe. Di kota ari di ujung burung mati bareto. Gitu nanti. Hangat. Bari ditempo beungeut nu diajak sasalaman teh pok ditanya tergantung profesina. Nabi papanggih jeung tukang tani nanyakeun tani. Kumaha pertanian ayeuna? Nabi tepung jeung ahli ilmu nanyakeun ilmu mere atawa menta dan Nabi mah teu seubuh ku ilmu sakitu gudangna teh. Beda jeung urang, pan urang mah apal hadis 2 siki teh asa jadi sahabat. Disebutkeun ku ilmu. Ditanya mere atawa menta. Papanggih jeung tentara. Nabi nyaritakeun taktis jeung strategi perang. Amprok jeung nu fakir jeung nu miskin. Nabi maparin nasihat kasabaran. Bari dicekel leungeun batur teh. Malah ceuk hadis Kangjeng Nabi mah tara ti heula ngalesotkeun leungeun batur. Lamun batur nu diajak sasalaman can mere isyarat hayang dilepaskeun. Muncul nu diajak sasalaman teh ya Rasulullah abdi teh bade teras ka anu kakara dibukakeun leungeunna teh. Bari ngaburulu doa tina lambeina ilal liqa ma'as salamah. Sampai berjumpa kembali disertai rahmat dan sejahtera anugerah Allah. Rasul tah. Beda jeung urang pan sasalamanana ge komo kaum ibu mah rata-rata ari di priangan mah pan sasalaman teh ari ukur curugna we nu antel teh saeutiknya komo barudak ngora mah pan paranjang kukuna ayeuna mah sasalaman teh dikitukeun kejet saeutik
Dari hakikat nama di urang mah awewe sasalaman teh lain ibadat daripada umum nama hiji budaya, nu kadua nama nemongkeun ali we nu anyar dibeuli. Na kudu sarua jeung Nabi sasalamanana bari ngarangkul kana punuk batur, ateu kudu ari bentuk nu kitu nama. Da eta mah patali jeung budaya ari ngantelkeun leungeunna mah nu kudu sarua mah motivasina, nawaituna. Sasalaman teh rek ngagumbirakeun batur. Kumargi sakitu ibadah. Nah halila-lila teuing sasalaman Nabi make kitu, pan Nabi ku anjeun kungsi sasauran. Dauhan anjeunanana lamun jelema antel leungeun jeung jelema deui nu mukmin ka nu mukmin, mukminat ka mukminat atawa awewe ka salakina atawa anak ka indung bapana, antel leungeunna plek sasalaman teh tak karek antel sakitu tepung leungeun. Harita keneh Allah nurunkeun malaikatna ka langit bumi supaya ngawurkeun rahmat kadua jelema nu keur sasalaman ulah didagoan lesot leungeunna. Coba. Lain barang murah sasalaman ke dina Islam. Karek tol tapi meh lesot kitu teh geus wur rahmat kaduanana. Atuh enjing mah ceuk pamuda abdi mah dek setengah jam we sasalaman teh. Ngarah gede rahmatna. Da lain lila jeung sakedeungna anu jadi ukuran, tapi nah cumpon syaratna atawa henteu. Sasalaman bae pake syarat pagojali, dek teu make syarat kumaha? Pan ibadah. Setiap ibadah aya ketangtuanana. Nah aya syaratna sasalaman dina Islam kan tenan we. Kumaha syaratna? Duanana boh nu ngajak boh nu diajak jabatan tangan kudu sami gembirana suka jeung bungahna. Nu ngajak sasalaman bungah nu diajak bungah kakara rahmat dibikeun kaduaan memeh lesot leungeunna. Kumaha mun nu hiji bungah nu hiji teu bungah pan mineng sasalaman kitu. Sasalaman diplomatis teh kamuflase geuning urang esok ningali dina televisinya tentara nama jeung rakyatna keur perang tapi rajana mampan amprok sasalaman. Tuan Reagan datang amprok jeung Tuan Arafat gabrug silih gabrug kerewek leungeun teu cukup 5 menit bari dirontok cium kenca cium katuhu silih kecrok irung. Manisiga nu nya teh padahal dina ate mah ngait lamun gagal diplomasi dek ditingkatkeun perang. Sasalaman diplomasi teh ya. Eta teh lain batur wae da urang ge osok. Ibu keur angkat dina galeng dek kagede bage. Ti ditu gok jeung jelema nu pingewaeun. Nu kungsi nyieun teu ngeunah kana ati. Pan serba susah dek balik deui ka tukang kaburu katempoeun, rek mengkol ka kenca ka katuhu eueuh galeng simpangan, pan maksakeun maneh ngasongkeun leungeun da sekat seter. Kerewek sasalaman bari ulungah elengeh nanyakeun kumaha damang leos papisah pok ngomong ka anakna sanyana mah aing teh teu hayang sasalaman jeung si eta teh sebel bareto rek bebesanan teu tulus. Sasalaman nu seperti kitu mah sarua we jeung nitah diteungeulan ku pangeran. Malah tinimang sasalaman pura-pura seperti kitu sementara mending dihentikeun. Bisi keheul keneh ka batur ngajak sasalaman. Ke deui we, dewek teh sebel keneh ka si laing teh. Kitu we ari wani mah. Cacak silaturahmi pantodorana pintu gerbangna. Geus ngundang rahmat komo mun silaturahmi anu sanya-nyana. Ibu kaum muslimin, kaum muslimat, para pemuda, lamun silaturahmi nu nyaan nu dianjurkeun ku agama Islam dilakukeun ku manusia boro-boro kasugemaan alam dunya nu marurah bu pantos sawarga dipolongokeun keur jelema nu pinter silaturahmi panto neraka ditutup keur jelema nu pinter silaturahmi tapi sawalerna lamun silaturahmi pareum boro-boro pintu sawarga nu mahal malah kasugemaan alam dunya nu murah ge moal tulus bisa di nikmati ku sadayana moal tulus
Mun silaturahmi paremah alam dunya nu meunang ngawangun urang jadi gersang, panto sawarga jadi nutup, panto neraka terbuka lamun silaturahmi nu sanyana parem. Sumun sasalaman teh apa Ghazali? Lain. Sasalaman mah eta mah awalna. Sumun atuh ari sasalaman lain silaturahmi nu nyaan mah abdi mah enjing moal sasalaman. Ari kitu mah cilaka dua kali. Silaturahmi nu nyaan encan sasalaman mung atuh moal meunang naon-naon. Sementara mah sasalaman heulaanan. Ngan ulah ngarasa wareg ku sasalaman, hayang ningkatkeun diri, hayang bisa silaturahmi nu sanyana. Ieu mah sasalaman teu daek silaturahmi nu nyaan can bisa atuh moal meunang naon-naon. Jadi insinyur henteu buburuh ngaduk teu daek dek kumaha dahar. Heulaanan mah jadi tukang ngaduk ngan last but not least. Ulah betah jadi tukang ngaduk mikir sugan we isuk ning geto bisa ningkat jadi insinyur. Hanas kejo gaplek dipikeun beas Cianjur teu nyampurkeun beuteung kosong. Ari silaturahmi nu nyaan nu mana? Tah wayahna ieu rada capek meusan. Make ilmuan sakedik. Eta mah heulaanan memeh uninga kana silaturahmi teh paling teu kedah uninga heula kana hartina. Sabab lamun dina perkara salah nyieun definisi, salah ngalaksanakeun. Semunna naon atuh silaturahmi teh? Sing uninga silaturahmi teh terdiri tina dua kecap, hiji silah, kadua rohmi. Naon ari silah? Kinten-kinten murang kali ge uningaeun silah mah ngadukeun atawa nepungkeun. Naon ari rohmi? Tadi dia mah rada hese. Sing uninga kaum ibu terutama nu geus sepuh. Ari rohmi teh kapan eta teh sifat nu maha suci. Allah teh kagungan sifat 88 anu jembarna leuwih ti kitu teu kaitung. Di antara sifat anu menonjol sering ku urang dibaca Allah teh ngabogaan sifat rohmi. Pan urang ge osok bismillah sanes. Bismillahirrahmanirrahim. Allah teh nu Rahman nu Rahim. Sadayana ge osok bismillah mah ari dek dahar mah. Ari daharna make deungeuna. Jeung sate kalkara bismillah na ngageleger. Ari jeung hulu pedam mah boro-boro bismillah silana ge da tara beres. Allah teh nu Rahman nu Rahim. Kaum muslimin eueuh deui nu ngabogaan Rahman jeung Rahim iwalti Allah. Allah teh sumber Rahman, sumber Rahim. Eueuh komo manusia mah. Teu aya nu boga Rahman, teu aya nu boga Rahim. Nu matak ku ulama mah panu apik mah lamun jelema dibere ngaran Rahman atawa Rahim atawa sifat Allah nu sejenna eta teh disebat kirang sopan mun teu digantel-gantel jeung abdu. Abdur Rahman, Abdur Rahim. Nyata bisi nyaruaan ka Allah kadituna mah disebut musyrik kadieuna mah cucungah. Henteu haram teu make Abdul ge ngan teu sae gitu. Naon sababna kapan eueuh nu boga Rahman eueuh nu boga Rahim iwalti Allah Rabbul Alamin. Allah teh sumber Rahman, sumber Rahim, sumber deudeuh, sumber nyaah, sumber kasih sayang yang mesra. Allah nu sumber Rahman jeung sumber Rahim teh ngadamel manusia. Heulaanan tingali we dina surat An-Nisa ayat 1. Ya ayyuhan nasuttaqu rabbakumul ladzi khalaqakum. Allah teh jelegedeg we nyieun manusia hiji mimitina mah lalaki disebut Adam ngaranna. Tugas Nabi Adam lain murah, berat ka bina-bina, lungsur ke alam dunya dipiwarang ngawakilan pangeran. Nah pangeran make kudu diwakilan nah haripuheun. Lain ngawakilan ripuheun maksudna ngawakilan pangeran teh ngemban amanat ti Allah supaya ngajabarkeun kawenangan jeung keagungan sarta kakawaasaan Allah di bumi kagungan Allah. Tugas nu berat sakitu luar biasana piraku make kudu dipigawe ku jelema sorangan. Da urang ge jelema mun nitah misilna pabupati nitah ka lurah, lurah jieun jembatan tah. Di ujung berung ganti sing panjang jambatanana 100 meter mah ku besi segede-gede beuteung munding beton sing gede mangga sareng saha migawena kumaneh we sorangan teu eceug tanu nitah teh pagawean badag dititah
kusorangan pan piraku. Allah nitipkeun alam dunya ka Nabi Adam piraku kudu kusorangan. Ku sabab kitu Pangeran Maha Uninga Subhana Maha Suci Gusti suci kabinabina Gusti teh. Jelegedeg Nabi Adam dijieun tugasna gede atuh kumaha cek Allah tong keung. Wa khalaqa minha zaujaha jelegedeg we awewena dijieun Hawa ngaranna. Kade cepeng ye kuno aranom mangkaning ayeuna keur mimiti nyebar di kota mah. Para intelek jeung setengah intelek mimiti nolak kana hadis. A'udzubillahi min dzalik. Quran mah urang ku Quran deui we tong make hadis kitu. Kade para pemuda. Nadek siga kumaha mun Quran ditarjama ditafsirkeun ku Quran deui teu make hadis nadek bisa salat di mana? Pan hadis nu netelakeun salat mah. Kade pemuda. Jilegedeg we dijieun awewena Hawa ngaranna wa khalaqa minha zaujaha. Wur we dibikeun rohmi ti pangeran teh sakecelak sewang ka lalakina jeung ka awewena timbul we hayang atuhin we dikawinkeun. Saha Ghazali nu ngawinkeunana boro-boro ngawinkeun nyeun ge bisaeun kawinkeun ku Allah da jelemana ge pan karek dua. Win we geus dikawinkeun ari geus kawin teh piraku teu kulem. Ari geus sare piraku akibat. Kumaha akibatna? Wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Borosot we anakan injuan, barun celik anak Nabi Adam, urang buktina. Tinggalian surat An-Nisa jeung tafsirna. Barun celik anak incu Nabi Adam awewe jeung lalaki rijalan katsiran wa nisaa. Anak incu Nabi Adam numang miliar-miliar teh beda-beda. Rupa-rupa variabel. Sawareh beunghar, sawareh miskin. Loba nu pinter teu saeutik nu bodoh, seueur nu bageur gereyek nu buraong. Loba nu jagjag, loba nu lemah. Pinter sawareh, bodoh sawareh. Gagah sawareh, lemah sawareh. Anak incu Nabi Adam teh wawarehan. Kulantaran rupa-rupa wawarehan teh tegesna teu rata atuh nimbulkeun pasoalan hirup tah cekcokna alam dunya teh kulantaran anak incu Nabi Adam rupa-rupa dalamun sarupa mah moal cekcok moal ngan lamun sarupa bakal jempling tapi interaksi sosial moal aya urang ratakeun ayeuna mah sa Jawa Barat urang bere duit sina beunghar kabeh bere duit 5 miliar sewang unggal imah. Da imahna ge moal angeus dek ka mana meuli batu. Da moal aya jelema nu hayang dagang batu, ceuk nu dagang batu, kapupunakan ngagedean aing mah. Sare di imah ge 5 miliar. Pek sinarata boga duit 5 miliar sewang. Moal aya jelema nu daekeun dagang kangkung di pasar ujung Berung. Moal. Dek naon ceuk jelema aing ini subuh-subuh kariot-riot dagang kangkung. Da sare ge di imah aya 5 miliar duit. Unggal imah boga 5 miliar, dah moal bisa barang beli, moal aya dagangan. Interaksi sosial tidak akan terjadi. Pan jadi sepi mudah alam dunya, padahal di alam dunya lain dititah sepi, tapi dititah rame, ngan rame na tong cekcok. Nah tuh pangeran mun sinarata we betrupa-rupa, pan ngarah rame. Ngarah digawe, da cicingna di alam dunya ge dititah digawe, igawe teh disebut ibadah. Nyatu Pak Ghazali ibadah itu tenang dah cekcok. Ngarah teu cekcok cek Allah. Wattaqullah. Sing sieun atuh ku kami. Sing ajrih. Sing rintih. Sing ati-ati ngajaga diri. Ngarah teu cekcok mah. Sing sieun ku kami. Kami nu mana? Alladzi tasa'aluna bih. Kami pangeran maneh nuku maneh unggal poe disebutan. Gining ari maneh keur aya pangabutuh tesok nyebutan ngaran kami. Yagoniyu yagoniyu. Nu beunghar nu beunghar. Gusti nu beunghar teh bere rezeki abdi sing gede buru-buru menta ka jelema mah rese mending ge ka Allah ngan ari geus datang mah rezekina Allah mah tong pipilun ngurus kumaha abdi we ngaturna mah didinya mangkeluk urang teh omeaneunna teh kami pangeran maneh wal arham jembarkeun silaturahmi dumasar kana eta katerangan atuh hartina silaturahmi teh ngaweuteungkeun ka deudeuh jeung kanyaah kagungan Allah nu aya di urang disuguhkeun ka batur
kadeudeung jeung kanyaah kagungan Allah nu aya di batur dicokot keur urang. Jadi silaturahmi teh nganterkeun kadeudeung nu Allah dibikeun ka batur, nyokot kadeudeung nu Allah nu aya di batur keur urang. Mun ceuk basa rakyat nama kurang leuwih silaturahmi teh silih pi kanyaah silih pi kadeudeung jeung baraya jeung tatangga eta kanyaah jeung kadeudeung teh dilakukeunana lain lantaran naon-naon, lain lantaran Firaun, lain lantaran Abu Jahal, lain lantaran keheul jeung nyaah, tapi semata-mata lantaran rumasa dititah ku Allah. Nu kitu ngaranna silaturahmi. Jadi jelas we ayeuna mah yen silaturahmi teh si horeng dititahnya ku Allah. Setiap nu dititah geus jadi dalil sok nanyakeun sistem jeung metode kanu nitah. Gerapek bapa miwarang ka putra, pangmelikeun rokok, bakal nanya budak, rokok naon bah? Jarum gudang garam. Atawa ibu nitah ka anak nu awewe, nyai balanya ka pasar, bakal nanya, sayuran, daging, asin. Ujang geura kawin, mangga ti bareto hayang ka saha? Pan kitu meureunanya teh. Ayeuna dititah ku Allah, maneh teh silaturahmi. Mangga Gusti mung jisim abdi unjuk tumaros jeung saha abdi kudu silaturahmi. Pan kitu meureunanya. Jawabanana pondok. Pertama jeung utama, silaturahmi manusia kudu berjalan teh jeung Allah Subhanahu wa taala. Lagi begda. Dititah silaturahmi jeung Allah, malah kasim guring aya nu kontan negor. Ku selit ente lieur silaturahmi manusia jeung Allah nanyolongkrong leungeuna pangeran teh. Da sakanyahona silaturahmi teh sasalaman. Silaturahmi manusia jeung Allah. Eta mah cari make silaturahmi jeung Allah. Na ari Allah osok silaturahmi jeung manusia, lain osok deui pan eta puseurna, sumberna. Nah kumaha ari Allah silaturahmi jeung manusia? Kapan nyieun bumi jeung langit katut eusina eta teh kanyaah Allah silaturahmi ngaranna. Allah nurunkeun hujan nyaaheun ka makhlukna silaturahmi. Allah mere halodo nyaaheun ka makhlukna silaturahmi. Allah mere cager nyaaheun ka makhlukna silaturahmi. Tapi sakali waktu Allah mere gering eta ge nyaaheun silaturahmi. Allah mere untung ka tukang dagang nyaaheun silaturahmi. Tapi sekali waktu Allah mere rugi ka tukang dagang eta ge nyaah silaturahmi. Manya aya nyaah ngarugikeun. Karena dagang, boro-boro karena rugikan karena dagang. Malah sekali waktu Allah mere hirup nyaaheun silaturahmi. Allah mere paeh eta ge nyaaheun silaturahmi. Allah ngasupkeun ka sawarga nyaah silaturahmi. Allah ngasupkeun kana neraka nyaah eta ge silaturahmi. Da Allah mah nyaah ka sararea ge teu pilih bulu. Matak sok ditarurutan ge ku urang kota. Ari dititah salat teh cerewet deung kiai teh nitah salat we. Pangeran gitu kitu da Allah mah Rahman Rahim. Kanu kieu ge Allah mah nyaah pokna teh. Keun we masing-masing dek salat dek hanteu. Urang kota mah kitu ngomongna teh. Persis cara urang dia we. Cek sim kuring puguh we Allah mah Rahman Rahim ka sasarea ge nyaah. Ngan pedah bentuk kanyaahna nu beda. Karena Nabi Muhammadnya, Muhammad kami nyaah kamaneh pek geura cicing dina surga kami. Abu Jahal kami teh nyaah kamaneh teh pek geura nyayang dina neraka kami. Sarua we nyaah nama ngan bentuk nu beda. Pan urang ge ka anak rupa-rupa mi kanyaah teh sakali waktu mah nyaah ka anak mang meulikeun baju, mang meulikeun sepatu, mang meulikeun es bonbon, tapi sakapeung mah tara kurang pan. Leuwih ti kitu malah. Pepegan awi teh tepi ka hampir jadi nyere dipake nyiksa anak. Tapi kemeh pegat pancelina ge. Kurang ajar sih ya. Ditambah ku aing ajarna ku awi. Motor karek meunang nganyuk can punah teh geus tubrukan deui, anak disiksa tapi hampir pegat celina. Naon teh nyaah pan. Habek-habek keur nyiksa anak torojol hansip nyampeurkeun. Bapak teh nyiksa anak teh nu matak disiksa ge anak. Kawas teh nyaah, matak diteungel ge nyaah. Nah aya nyaah diteungel, da si ieu mah dipikanya kudu diteungel. Cek hansip atuh da teungel bapak mah moal karasaeun 100 kali neungeul geus kolot kitu mah cik urang bantuan ku kuring dibikeun moal. Oh, naon bedana bapak ka anak neungeul hansip neungeul sarua neungeul nama naon nu beda? Motivasi nu beda. Bapak mah nyiksa anak dasarna nyaah, hansip pecan puk. Atawa bapak jeung ibu keur pasea pan omongan teh kadang-kadang nu kalotor ge kesok kaluar ari keur teu bisa katahan mah.
Malah mitohan untuk boga dosa ge sok dibawa pan. Sia mah cerewet gos inung sia we pan misli. Emang dicarekan mah pamajikanna nabikeun we ka abdi, dibikeun mah. Moal dibikeun da nyarekanna ge nya lain benci. Komo Allah. Kulantaran Allah sumber rahmi jeung tukang silaturahmi atuh manusia wajib silaturahmi jeung Allah. Nah kada kumaha atuh silaturahmina jeung pangeran abdi teh Pak Ghazali? Gampil ka bina-bina. Catet dina mana? Silaturahmi manusia jeung Allah nu kahiji. Sing nyaho Allah teh aya tur hiji-hijina. Kanyahokeun Allah hiji. Kawas kabudak Pak Ghazali teh geus apal Allah teh hiji. Tekaci nyaho wungkul mah lamun teu di aku Allah kawasa. Tah heurina alam dunya teh diisian ku jelema nu nyaho teu ngaku. Da nyaho teu ngaku mah hartina. Nyaho eta teh anak, nyaho na teu diurus atuh nu matak teu hayang ngaku. Nyaho eta teh pamajikan, nyaho na atuh teu diparaban teu hayang ngaku. Nyaho eta teh bapa, nyaho na teu dihargaan teu hayang ngaku lantaran sangsara. Nu nyaho teu ngaku pengkhianat. Loba nu nyaho ka Allah teh kan pedah teu ngaku. Di mana geus nyaho? Aku Allah kawasa. Dan geus ngaku ngaboga jali pan sahadatna ge ti bareto abi teh ngageleger. Teu kaci nyaho jeung di aku wungkul mah. Turut panitahna. Jauhan panyarekna. Nu kitu silaturahmi manusia jeung Allah. Gorowok adan subuh, cong salat silaturahmi jeung Allah sabab salat dititah ku Allah. Tapi karena waktuna puasa pindahkeun dahar ti beurang ka peuting. Puasa ngarana silaturahmi manusia jeung Allah. Rezeki aya leuwihna tina dagang baledogeun ka batur 2,5%. Tong unggal poe tahun sakali we zakat ngarana silaturahmi manusia jeung Allah. Duitna aya leuwihna bari Allah ngidinan longok Ka'bah Baitullah. Tong mineng teuing bisi beakeun anak jeung keur incu sakali we dina saumur hirup haji ngarana silaturahmi manusia jeung Allah. Loba nu dipikaresep teh ku urang teh. Tingadu tepikeun ka mabok minuman arak dilakukeun teh Gusti abdi mah teu terang sugan teh Allah teh nyarek geuning Allah teh nyarek abdi dek eureun ayeuna mah Gusti eureunna maksiat lantaran sieun ku Allah silaturahmi jeung Allah. Pan ari bahasa nu populerna mah sering dicokot tina Al-Qur'an geuningnya ku sararea ge hablum minallah. Jeung Allah unggul abdi teh silaturahmi teh Pak Ghazali teh. Teu kaci malah Allah benu mun manusia silaturahmi jeung Allah wungkul. Kudu jeung saha deui? Jeung manusia. Ka Allah heula ka manusia heula. Tah ieu teknikna nu priyogi diomean teh. Lolobana jelema sok ngaheulakeun silaturahmi ka manusia, maneurikeun ka Allah. Benu Allah. Malah bae dituna mah teu saeutik jelema, pinter silaturahmi jeung jelema deui tapi putus rohmi jeung Allah. Boro-boro putus jeung Allah cacak dipaneurikeun benu. Pan loba teh pagawe mah. Boh nu di pabrik, boh di negara. Mun diajak ibadah teh na Pak Ghazali cerewet deing da abdi ge urang Islam. Teu salat teh abdi teh lain kuna naon ripuh imah BTN can punah pun anak sakola keuneun, sawah gadeun atuh. Torompok dangdananeun, indungna hayang kongkorong jeung suweng abdi teh seueur ieu teh uruseun teh kaditu ka dieu beurang peuting seep waktu keur ibadah teh engke geus pensiun abdi teh dek ibadah lah malah ka Makkahna ge dek unggal poe abdi mah engke. Tapi geus pensiun. Naon teh ngaheulakeun ka manusia, maneurikeun ka Allah. Benu hatta ya'ti Allah bi amri. Mungkin ku Allah dibere pamentana ngan ulah kaget merekna teh bari dijemel. Kop tah rezekina ngan kadiekeun bungahna. Kop imahna kadiekeun cageurna diganti ku gering. Kop sapatuna jeung incokna kana suku. Tah alina ngan curugna sina buntung. Tah kopeahna tapi gantian ku sirah sina pepeus mere bari dijemel keur naon kitu ka Allah heula kakara ka manusia tebih-tebih urang we urang komo ayeuna keur usum pembangunan pan loba duit nu ngaliwat ka imah ngadadak pan tina ladang nyalo taneuh teh tina ladang katubruk jalan teh pan loba duit ngaliwat zaman kiwari mah janji we jeung batur oke jam 5 kira-kira piuntungeun nyaho-nyaho urang ka sorean salat asar tabuh 5 can salat asar semah kaburu datang pan sekak seter deui salat heula sieun untung kaburu dibawa batur
sieun teu kabagean nying hareupan saya mah heula pangeran sieun bendu da teh saeutik jelema nu nying hareupan saya mah heula keun ieu heula piduikeun sakedeung sugan 2 menit ge anggeus engke we salat mah hanas ngobrol tepi ka jam 6 untung teu tulus asar kaliwat pantenggeleun pangeran ka Allah heula kakara ka manusia. Duh mun jelema siga keur di Mekah we ayeuna patasria zaman di Mekah mah keur dahar di Madinah karek karena baham teh karek antel Allah da geus ngagajeleng diutahkeun deui tah hareun teh sieun katinggalan berjamaah sakitu lain wajiban berjamaah jelema di Madinah sugan derek bager tepi ka dieu can tepi ka Indonesia karek tepi ka Jidah ge teh hidang deui we jelema teh ih da teu aneh di dieu mah ku adan teh da di Mekah mah aneh can tepi kana bar ge geus ngagajeleng di urang ge sok aya nu aneh kana adan teh mus malah didago-dago sono bulan puasa. Bulan puasa macam tepi kana bar kejo menggeus nyangsang dina bibir pan. Kasaheula tah silaturahmi teh ka Allah heula kakara ka manusia. Manusia anu mana atuh Pak Ghazali? Awas. Nu hirup jeung nu paeh. Kanu hirup heula kanu paeh heula. Kanu hirup heula kakara kanu paeh. Manya kanu paeh silaturahmi sieun teuing leungeunna nyolongkrong ti astana, da lain kasalaman. Simun kanu paeh kudu silaturahmi, lain kudu kedah. Kanu hirup heula kanu paeh heula, kanu hirup heula kakara kanu paeh. Di dieu deui omeaneunana teh urang teh. Dan teu kabeh ruksakna teh sautak saeutik, omeaneun teu pira imah teh nu bututna teh panto, ditambah ku kenteng peupeus ngan kaca disemplak, atuh di handapna koropok, bilik mah geus reyon, hampir kabeh ruksak. Dari Islamna mah aya keneh omeaneun sautak saeutik kungkul. Tak saeutik. Ngan rada loba teuing ti ditu dia atuh dan ruksakna. Kanu hirup heula kakara kanu paeh. Urang salah deui wae sok ngaheulakeun kanu paeh, maneurikeun kanu hirup. Masih lumayan aya omeaneun tamah, tapi nu leuwih cilaka mah kanu hirup putus rohmi jeung nu paeh nyobat. Silaturahmi. Simkuring tas khutbah Idul Adha di Istiqomah. Tuang sule karorompok tepan ngaliwat astana badag di Bandung teh astana eyang. Tabu 10 teh da geus padedet barudak ngora mahasiswi jeung pelajar teh di pintu astana eyang. Bari panon barareuh segede peureub tepak ceurik. Atuh ningali galagatna seperti kitu simkuring kontan turun. Sinten nu karasep wayah kieu di dieu na teh salat Idul Adha kantenan we Pak. Di lapang udara cenah syukur atuh. Nah wayah kieu di dieu wangsul jarah. Nah sanu maot pun bapak. Cek simkuring innalillah. Ari tuang ibu aya keneh kantenan. Jeung ibu ka dieu henteu. Di mana tuang ibu? Di rorompok. Geus silaturahmi jeung tuang ibu. Teu acan abdi teh mayurkeun heula ka pun bapak, teu jejeg teh. Nu paeh dihampeurkeun, nu hirup diantep. Boro-boro bapana geus maot indungna aya keneh ngareneng indung jeung bapa duanana hirup pancek nabi. Indungna heula anu kudu disugemakeun. Ummuka. Sagustin bungakeun hatena teh saha Gusti? Kaulaan ku jisim abdi teh ummuka. Sahade Gusti ummuka indung maneh. Sahade Gusti ummuka indung maneh. Sahade Gusti summa abuka kakara bapa maneh. Ngahargaan awewe agama Islam. Naon sabab? Sensitif, alus perasaan. Coba kumaha lamun anakna keur padedet di astana nyampeurkeun bapana. Indungna cenah kule di imah. Cek indungna teh Gusti geus eueuh bapa budak mah. Asa karasa katugenahan teh keur aya mangariung jeung anak jeung salaki. Ari ayeuna boro-boro tatangga jeung anak tatangga salaki geus eueuh bet anak nu meunang ngaheujeunkeun sorangan ge teu hayang nyampurkeun kalah kangudag-udag bapana di kuburan celak pe cimata indungna ragrag kana lahunanana tinggal gerang ngadagoan we iraha la anak Allah dek dibikeun ka jelema eta ka indungna heula kakara ka bapana kanu hirup heula kakara kanu paeh. Waduh ayeuna mah di Bandung masyaallah keur demam jarah jelema teh teu bisa kecul ka salaki malah cul salat. Da aya sekretariat perjarahan di Bandung. Saha nu dek jarah diumumkeun teh. Saha nu dek jarah ti dieu ka Cirebon, ti Cirebon ka Demak, Gresik,
urang mentas ka Madura, saminggu di Lana, balik jalan kidul, mengkol heula ka Borobudur. Saminggu all in 150.000, da awewe teh geus notog-notogeun maneh. Balanya anu keur dahar sapopoe teh diirit. 1.000, balanyakeun 100, 800 cengcelengan keur jarah. Geus kumpul duit pok ngomong ka salaki wayahna bapana cicing di imahnya di dieu kade listrik kade panto kade kompor bapana piring kade dangeus aya beas bisi hayang mangejo we ku sorangan kami teh dek jarah heula keun sing sabar da moal lila saminggu da untungna mah keur sararea kawas dagang jarah teh awewe di Bandung eta teh ka kitu bejana mah di ujung burung geus teu kabilang nu kitu bejana ini tabuh tilu subuh ini teh cek salakina indungna maneh nyubuh-nyubuh teuing maneh teh na cuke heula salat lah subuh atuh da sieun katinggalieun bos keun salat mah dina bos sata jeung sata pegat jeung Allah putus teu salat subuh jeung salaki pegat teu dikaulaan jeleng nungtun anak kana mobil ngaleut jeung barayana oke we nyai salat mah urang di jalan gorowok ke adan subuh tepikeun ka Tanjung Sari cek anakna mali nek salat subuh di dieu kokolot begog sia salat dina mobil kan orang hiji kan kejeng lohor di Kadipaten marukan menang merenya ngawinkeun subuh ka lohor ngawinkeun salat subuh jeung lohor mah sarua aja ngawinkeun jelema ka eme eta mah tapi ka Kadipaten lohor mali nek salat lohor teh ayeuna di dieu ari sia kapancuk dokter ge ari kesangan mah teu meunang antal kana cai engke di Cirebon. Tapi ka Cirebon asar mali nek salat ayeuna di dieu jarah heula sia itu mahal ongkosna ge kedebruk jarah di dinya nu musafir mah ge gerewekan menta teu dibere pantok mah di awuran da 5 perak cio tapi ka padedat teh pantok Gunung Jati teh gunung awuran malah sim kuring nyimpangi sakedik tina acara ngaji di Pertamina kabeneran keur malam duka malam naon teh waduh teu jalan mobil teh duit teh pinuh bu nu 5 perakan teh kana panto da geus herang panto teh pada ngalaletakan ngarinum cai tina gentong tapi ka disaruakeun ku nu merena teh ieu sarua jeung si jam-jam pokna teh kakara sing kuring kadi sing maju sulamana ka dieu Pak ku ajengan ieu teh dek diantep kalakuan kieu ajengan ieu teh beak ningkak Pak abdi jeung pamarentah ieu ngajaga kita tapi susah da sanes urang dieu teh seueurna mah jadi orang mana tuh? Saya tinggal lihat tuh mobilnya aku bapak pandai KB orang Bandung itu lobana mah. Aduh, bina-bina. Gusti nu agung. Saliwat masih ganu ngalarang jarah sing kuringnya. Lain narti bukan. Jarah perkara dianjurkeun ku Nabi mun make ilmu mah. Tapi ka magrib malin dek salat ayeuna nyatu heula sia bisi mah. Kayak orang hijikeun jeung Isya. Ari geus Isya, ke urang hijikeun jeung tahajud ge emah dek sare heula geuingkeun ku maneh jam 12, urang hijikeun jeung tahajud. Geuingkeun jam 12, malin dek salat kabehanana teh, cek anakna teh. Kumaha jawabna? Care wedding ari sia pan isu ke Isya teh aya deui ka deuk lainna urang molor we. Silaturahmi ka jelema soleh seperti kitu. Oh, wali na ge meureun teh hiber 700 km mah. Jeung pangeran pegat, jeung nu hirup pegat. Dan untung we umat Nabi Muhammad mun umat nu baheula mah piraku tawalina teu ngadoakeun goreng meureun. Gusti turunkeun laknat ka jelema nu nganyang ka jisim abdi, nu putus hubungan jeung pangeran, putus hubungan jeung jelema, di dia jelema ge gerewekan nu lapar kalah ka pantok nu disuguhan. Turunkeun laknat piraku teh dikucurkeun laknat mun umat nu baheula. Teuing nu ayeuna ge ngan pangeran da pangeran mah tara kerok meureun ngadagor we. Nah matak naon atuh teh dia. Dek jarah ka Cirebon matak naon celat teh dia. Ini tepi ka Cileunyi, turun tadi Cileunyi ke tepi ka Cileunyi aya ajengan dedeg di dinya. Dedeg sakit lain awakna ilmuna bedegul. Pisan. Turun badami 15 urang nyamper ka dieu. Sok urang salat subuh di mama kadepruk lekum kakara munjungan ka mama. Mama abdi teh bade jarah ka Cirebon. Mangga paparin fatwa bisi abdi titajong kana kamusrikan. Kedah kumaha carana jarah nurutkeun Rasul. Dereg-deg mama pidato lila teuing mama ngajina kaburu beurang panan poe panas tempo ka hareupeun bumina aya duwegan eueuh aya mama ti koro garing cit ngunkeun duwegan hiji mah pan 2 kali untungna ge hate kaheurinan ku kayakinan sirah pinuh ku ilmu pangawruh ti koro kaliwatan ku cikalapa pan untung gorowok ke lohor datang terugi balik deui ka masjid kawinkeun lohor jeung asar teuk-teukan dua-dua pan ngeunah
Dek turun di masjid kareret, di masjid bet samakna bararutut pentaan ti sararea 100 perak sewang. Mama ieu galeukeun kana samak mugi-mugi dianggo ibadah. Sugan we tajong-tajongan di yaumul kiamah. Balanyang tepi ka Cirebon, gubrak gek diuk mun boga cat ka masjid, bere duit nu musafir, tanaga aya, waktu datang, cong salat, jig datang ka wali teh, pok unjukan ka pangeran, nun Gusti ieu jalmi teh. Jalmi nu soleh, nu agung mulia luar biasa. Sanajan abdi terkenal, tapi wartosna dugi ka jisim abdi. Karuhun jisim abdi diislamkeun di Jawa Barat teh ku anjeunanana. Abdi ku pun bapak ku pun aki, ku buyutna ku jangawareng ku anjeunanana. Agung jasana Gusti ngislamkeun Jawa Barat, mugi-mugi kasolehanana sing tepa kapun anak. Wubuh jeung tambah deui kariduan Gusti. Allahumma gfir lahu warhamhu. Eta macan usik geus dibere rahmat ku pangeran. Nah kumaha tuh bago jali silaturahmi jeung nu paeh teh babari ka binabina. Bapana maot Allahumma gfir lahu warhamhu. Nun Gusti pun bapa teh mukmin muslim saketerang abdi mah. Ngan pedah lain kiai wungkul agung jasana ngislamkeun abdi. Abdi can bisa mulang tarima hampura ku Gusti dosana. Silaturahmi jeung nu paeh. Inungna nu maot teh Allahumma gfir laha warhamha. Pun biang mah langkung tipun bapa Gusti patuanganana ku abdi diheurinan salapan sasih lamina. Wa wassainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahmin. Adu glajer pun biang diheurinan ku abdi teh. Borosot lahir ke alam dunya ngondang kociak dengek anjeunanana. Abdi hirup di alam dunya 2 tahun cipinareupna disadap ku abdi. Nun Gusti abdi teu tiasa mulang tarima kabujeng mulih ka rahmatullah tampi iman Islamna ku Gusti hampura dosana. Silaturahmi jeung nu paeh. Di mana Pak Gojali ngomongkeun kituna? Ti jauh menang. Disebut doa. Nah menang ti kajauhan. Menang da doa mah lain tambang. Sugan ieu doa teh moal tepi teu dianturkeun ka ditu mah. Moal doa mah lain tambang, ti jauh ge tepi. Disebut doa. Hayang ti deukeut abdi mah ngadoakeun kituna. Pek bae. Pok ngomong nu kitu ti deukeut kuburanana disebut jarah. Saha nu dek ngalarang jarah lamun kitu bentukna. Da atuh jarah nu luar ti eta mah dasarekeun kabeh. Malah di Bandung aya budak buraong, tepi teh ka kuburan bapana bari didagoran tuh tunggulna teh. Cik bah pupureun ninggalan sawah ka kuring teh henteu mere-mere nomer atuh ka dieu pokna teh. Teu ceregna teh. Kanu maot ka manusia jadi nomor 2, nomor 1 kanu hirup. Benu pangeran nyampeurkeun nu maot, tapi teu nyampeurkeun nu hirup. Ngadoakeun nu maot tapi teu ngadoakeun nu hirup. Pan urang keur tobat ye kabeh nu hirup jeung nu paeh. Allahumma gfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Henteu kieu sugan Gusti muga-muga nu mukmin kabeh sing dihampura kajaba pepotongan mah entong tamah. Henteu, tidak ada Islam, tidak ada bekas kebencian, tidak ada. Yang hidup dan yang mati, yang di kulon dan yang di wetan, maafkan yang namanya mukminmu ya Allah. Tidak ada bekas sengketa di dalam Islam. Sugan eta mah urut metoh abdi galak Gusti tong dihampura. Henteu. Atuh da kanu hirup ge urang mah carekeun silaturahmi teh. Da teh nyangkana hiji sasalaman, kadua salah bentuk jeung sifat. Nyangka maremana ge bulan lebaran. Nu matak urang dayeuh mah di mana papanggih jeung lebaran teh jeung bulan puasa teh paseana ge ti jeung pamajikan ti Sawal keneh. Lebaran can datang bulan rewah geus pasea. Da loba pikireun teh apan mikir sapatu teh, mikir ngirim tatangga, jakat mah teu kapikir. Mikir hayang silaturahmi ka indung jeung ka bapa. Da urang kota teh salerasna mah urang kampung 50% mah. Geuning ka dieu tepi ka pacocok ari maleman takbir atawa poe lebaran teh. Urang Tasik, urang Garut, urang Banjar, urang Ciamis, Jogja, Sumedang, Cirebon. Dogdag pasea jeung salaki bapana silaturahmi ka emak satahun sakali mah. Kedauh ongkos atuh. Jual ka kongkorong budak. Kejelug kongkorong. Pan maksudna teh dek nganterkeun rohmi tapi ngondang laknat. Jual kongkorong. Nyewa kong. Anak 8 dibawa kabeh tambah ku indungna jeung bapana jajeg 10. Eta teh can bungah keneh ngarenghik deui ka salaki. Atuh bapana saloleun mah ka emak. Oleh-oleh tara unggal poe. Meuli kue ka ditu, meuli kue sakilo mah. Lain kue nu hade kue gaplek teh we. Nu dihakan ku indungna teh tepi ka batuk geuning. Kejo sarantang leutik, tambah ku daging lain ati nu hade.
Lain daging ayam, daging kerewet we tina tuur sapi. Pinuh ku urat teh nu dihakan ku indungna teh huntu hiji-hijina tepi ka peunglak. Gubrak datang ka si Amis atawa ka Tasik silaturahmi jeung incu 10 jelema. Taralila ditura teh silaturahmina teh 15 poe ngajedog didinya. Bari ngirit-ngirit gaji nu di imah teh cukup teh. Tepi kaledug kebon nu bapana teh nu akiina ku incu. Balong sajengkal gebeak jeung keyeup-keyeupeuna. Usum dek balik harewas ka indungna, "Ma abdi teh geus lami teuing dek wangsul atuh." Tapi kumaha da saya pun ongkos, abdi teh cik mah heula ongkos saya etik mah. Kitu. Nyemahna 15 poe, palawija tebi kaledug, balong tebi ka beak, dek mantog minta duit. Silaturahmi siga kitu. Tapi da indung mah gede rohmina Nyaah we ka anak. Ngan pangeran bener. Da indung mah dibujangkeun ke ku anak teh ngeunah we ditu. Ngan pangeran teh ditu. Tak gelas jadi dibebeuskeun ku sim kuring mal amak gelas mah. Nu bogana mah amak. Indung mah dibujangkeun ku anak ridho we da nyaah pangeran bendu anakna cilaka. Da bageting ku nyaah indung nyai heug emak atuh dek neangan ongkos tatangga dianjukan. Kuriling. Nyai beas dek dibawa itu aya 3 liter sesa lebaran. Kantana nek emak sakaliana jeung sanguna atuh 2 bungkus mah sajoleun. Ari lauk teh dek dibawa. Ari emak katenan nu gede dipais nu leutik digoreng mah. Pak RT can kakirim teh di Bandung teh. Aya enog nyai 3 gruntul dek dibawa, tong ka pameng kagok jeung hayam nu hirupna urang bawakeun da bapana ge bisa muncitna mah. Ari dun sampul nyai dek dibawa, vitamin ka emak, pan abdi teh terus ngajuru. Kan tenan we, malah tambah jeung koneng jeung salam jeung sengereh, panglai jawer kotok, jaring hao segala macam. Soto lombong gede teh ti indung teh di kampung. Pigidik dijungjungkeun ku salakina teh kabawa da tenaga urang kota mah hengker. Kajeun sok tenis sok golok ge. Bah geuning berat itu aya tong kapalangnya ku abah we pangnyuhunkeun ka jalan. Lain silaturahmi tah mah garong tah mah. Garong. Silaturahmi nu hirup jeung nu hirup mah kudu bisa nitenan jeung ngadengekeun kerebekna sora beuteung batur. Au it'amun fi yaumin dzi masghabah yatiman za makrabah. Tinggalian surat Al-Balad. Dengekeun kerebek beuteung batur. Beuteung teh 2, beuteung kasar jeung beuteung alus. Beuteung kasar butuh ku eusi sangu di antawisna. Kosong beuteung batur, pateahkeun ka tatangga. Silaturahmi. Da inu lapar pokok jali di abad modern mah dangukeun beuteung alusna bisi hate kosong tina keyakinan. Omean keimananana. Da loba jelema nu iman pan pasolengkrah tepi ka batu dianggap pangeran. Alus pokok jali keimananana mah dengekeun sirahna bisi iman kandal tapi elmuna kosong. Pan teu seutik jelema nu getol salat tapi can nyaho wudu acan. Silaturahmi. Komo ta kaum ibu mah paneneh teh usum arisan di kota jeung di desa teh. Bari arisan ka bumi batur teh sosa teh sing jalang, sing seukeut seperti bangsat. Reret ka ditu, reret ka dieu. Lain dek nempoan kongkorong jeung suwang batur, tapi titenan nu kagungan bumi teh bisi ieu sok salat atawa tara. Malah pura-pura ngilu salat di dinya. Nyai emak bade ngiring salat di dieu da tebih teuing ka imah mah. Lain dek ngawiwirang, dek kontrol. Mun aya dek dibantu, mun kurang. Anasong dek mu kena bari kotor sapotong ka handapna samping bapana bari bolong. Kakara ibu badami jeung nu sejen geuning dulur urang teh sok salat urang salah sangka ngantara campur teh teu bogalun mu kena acan yuk urang kumpulkeun 100 perak sewang mah beulikeun kana tetron ti ujung berung 5 meter gerdeg dikabut bungkus ku koran anturkeun ieu ti baraya urang pek nu geulis emak teh ngeunah geuning salat di dieu teh lain ngahina silaturahmi ngaranna. Stopan tabrakan wae dina stopan cab stopan silaturahmi ngaranna. Polisi ulang-ulangan leungeunna ngatur lalu lintas silaturahmi ngaranna. Mobil angkutan umum sangeunahna wae eureun depan. Belok sirahna kakara brai center konengna. Malah pan mobil ayeuna mah geuning kaca digigireun beungeut teh dihalangan ku nu hideung ngarah meureun aya ka era mah teh nya manehna teh aya meureunan. Sok eureun sangeunahna teh. Sakapeung mah isin kuring setan keur ada dedeg sok hayang nyiduhan teh kana dihalangan dia teh. Carek ujang ulah kitu liren teh ulah sangeunahna silaturahmi ngaranna. Gebret hujan cai ngageneng omekeun
silaturahmi ngaranna. Galunggung bitu pinuh ku lebu, pikeun lebuna silaturahmi ngaranna. Hareupeun imah eueuh pepelakan, tancapkeun dirinya pecai-pecai wae mah silaturahmi ngaranna. Tapi nini dek mentas jalan hararese tungtun pentaskeun lain randa wae nu dipentaskeun teh silaturahmi ngaranna. Leor oi ulang dek macok ka budak batur atawa ka urang paehan silaturahmi ngaranna. Dina Islam teh ka kitu silaturahmi. Jol copet, tewak copetna, bikeun kan wajib silaturahmi ngaranna. Ngalawan copetna, cintra seetik silaturahmi ngaranna. Copetna kalah ka mesat bedog, karungan silaturahmi ngaranna. Jadi silaturahmi dina Islam masih horeng geningan nganterkeun ka deudeuh jeung kanyaah kagungan Allah nu di urang dibikeun ka batur, nu di batur dicokot keur urang jeung keur batur, tapi kabeh dilakukeunana teh semata-mata karana ngarasa dititah ku Allah. Kakara dauhan Allah, yarhamukum man fis sama. Pasti ku kami jeung ku para malaikat kami bakal dipika deudeuh jeung dipika nyaah. Lamun geus bisa ngajembarkeun rahmi nu kami kadeudeuh jeung kanyaah nu kami. Kahartos saya namanya pantas lamun dipolongokeun pantos surga ditutup pantos neraka. Da si horeng giningan silaturahmi dina Islam lain terbatas dina sasalaman. Kaum muslimin anu mulia, uraian simkuring anu resmina urang cekapkeun sakitu. Nu benerna eta teh tina agama, nu kaliruna mah tina kakaliruan simkuring sorangan. Urang ngajerit ngadua ka Allah Rabbul Alamin, urang sareng we ngaduana. Dan upang alus-alusna doa teh doa nu sararea. Urang ngadua ti Kangjeng Nabi aya ngagelenggeng pisan para gitawaf. Bismillahirrahmanirrahim mangga. Allahumma inni as'aluka imanan kamila wa yaqinan shadiqa wa qalban khashi'a wa lisanan zakira wa rizqan wasi'a wa halalan tayyiba wa taubatan nasuha wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan wa rahmatan ba'dal maut wal afwa indal hisab wal fauza bil jannah wan najata minan nar birahmatika ya azizu ya ghaffar rabbi zidni ilma wa alhiqni bis salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.